ra cầu cả tôi cũng suy ra là yon si mi men gis na cepat kita sap biu ku samping ku bati sing harapan ku piti ngan ku cempe cerik ngan hari cipanon matu balen merapai dan inget kasala kina malah bari buan layon teh pat sejeruling hati inget kamangka kang kamina kamana ratu akang tehnya sekuringnya ulah sok leluasan ulah ngantir kakeul marah-marah. Nah, ini ayah kacat jatuh, maha tak jawab akang. Tapi sedih lah mau ditinggalkan lawan ku anak, rusak iya kercoonan. Gitu gerentus nak hati. Biitin di barengan, merubut nak cipan walau tebalainya. Sedangkan mak yot hari tak terburu-buru turun kabuan. Merukai mak mak ngit banget. Getna tapi hanya kagus ini tak. Tui kai macam ini, ngan ayah pemajikan anak. Ul mak yot bingungan gini, kai mak Pak RT luka barengan deket. Tapi kerdebuah di imah ditung-tungna. Mak iot kalayang koroyong sorangan rek metatu kata tangan. Mak, enas kudu kamana kumaha tu aites iya-iya. Bayak iya ker majana lari arjel mati. Saya ker metatu lu. Tapi si waduh ayah di imah tawantunya kena. Banyak dikram. Mak iot ngomong sorangan. Terus idit ngajuk-juk imah kakono. Cukup siri lagas tapi karu itu. Kabeneran bodoh mah ayat imam. Dan putar liar gawe dengan ngomem-ngomem manu kue piara anana. Atau gue mah iyo tebaran gopi terus ngomong. Yang bodoh tuh ngan manu. Itu si iting maun. Makan bapak anak gue, tetang anak gue ada kerja raba. Cing bantuan urus ke macam ibu. Tuan selalu bantu rupak kumah. Naon mah iyo, jadi ngiat anak gue iting maun. Tapi salah itu. Kakodoh merenya kewas tepat dipercayakan omongan mahyum. Kalau maut, tadi maut nanti ayu. Ulu kakaler. Ulu diri lagi lah, bisik jaya nunguruskan. Mahyum dari rancinya nak tului ngaleon diri. Demali reka kan odoh ngucoloh pengong adu sanjong jomar man. Manis nengah pulang para mitra. Lari melongka mahyum dan kris meloyum. Maut. Kau nanak si kami ini apa? Kami jangan kering. Kebege jak-jak waringka salehat. Dan cilak aku naonnya. Tapi iya deh iji beja. Mata keluas naik. Mepting. Jika kodo bari terus ngeri kalimah narek disalin. Dekung siri nages pijil berupa to ditutup ke leos ini sekena imah. Kocak ke di imah biiting berkirila-bekirame jaman daratan. Perubah nama awewe nuka parangan araya di imah. Yang bandar kanu minu kainan sedangkan kolot lelaki carangkan dan bukir majin nani gawe basa kanono datang tadinya kakara ayah palebe sorangan kernyang harapan majin gitu geng menang niang udah dan kabeneran di gawe nate dia jauh di lembur di kungkulingnya tepat dipercaya kan omongan mayute tapi ini mau bagi yakin ya bener-bener gening anak bang kami temahun. Nak bahaya tebe biting tanya. Kumah itu tebe biting asa tegak hati teh. Jika kodok penasaran. Ya kuni keheran ini mpoka ayat kima. Tapi kuni ini kanan dakil di gusti maka jadi pangeran. Dekudu kade sabab mungui ukur manjil mati di kulot di budak. Datang namawat terayu nukunya hong. Sabab edar usia pangeran. Tapi memang kuni ini ayam jago. Nak pahami biting ayat teh. Sabab ali perkara mawat mah. Dekuruni pikiran dan sarari agak bakal ngalaman. Ngan karena sabab dah perlu nyahong, nak kumaha tu biting. Cik melebih sarwa ayang ngenyak, dan tidak tadi cang robat carita. Si kanu bingung bilang pahit. Memawi palebih gitu dekam kono kuring terluas jengeran. Sabab budak teh tegerin teriut-teriut acan malah maka tidak mengwarna. Ulin kawasan sari tapi barang kerulin di tengah jima. Ujung-ujung ayah ngajar hari diburu si memen ker ngagoler we tempes-tempes. Mana goreng bes mau tu ayah nyawaan hari ini jadi sabab lema ukur labu we tina porsi etak kan. Diiting nunjuk kena porsi but. Waya di pojok bih. Mending ajen kokel ngodotnya para mitra. Sabab manenak kaget hari ngadengin gitu ma asa teka harti bakal teka pikir-pikir asa kacidak teritani. Waduh. Nah, mana mika maut bila kedara gerak di nakor sikit batu. Mata di parik sawak, nah, nah yang kuhak itu, cik Kang Kodo. Dah ya, tu baren-baren acan Kang Kodo, tapi bisi para saran mencobaan, tu parik sadu.
si kuring mah teka pangi, ku kuring mah cik begini. Boga tu penasaran akang teh yang yakin. Kang Oga buka ke samping nu dipake ngaruh rumah itu diparingsa keping nangan. Terus teka pangi sebab anak kawak si memen kulus taya cacat. Kerja makan baik deh, balik sama siat, kurang balik siat. Ayin mah urang bajami weh ngelayu, nak kumah saya terusnya. Rek ada kuat bapak, nah ada bapak lagi deh. Sebabnya, balik ke ayah bapak sama itu. Cik pala bayi ayam, kudu ngareng sekit tugas na. Mayin teh ulah tinggal ni lah. Nah, deh gitu. Pepeh putus ke beti, ngerek kumah, itu narek ngada kuat dalam kami, atau bapak muah. Cik kodoh kami gitu. Bingung kuring masalah kang kami tegas dua puting dah ya balik. Dekatnya hawa tujuan anak ini mak masai nawe mangau ya tu pada tungkeng usadayana. Cik bingiting malah nanti bisa merek putusan. Mama iya wat kurang kenal ya nak jawab pula sama bapa nanti saya ya cik lebih jana. Kuring merek nurut kak mawe salah sesepuhna. Kak kodong merek kama iya wat nuhari tangan kurang mikir pok nanya. Ya ulang ada kuanu tak ukarukan tu balik nawe. Tidak datang seminggu atau dua minggu sebab ini teh tekannya hawa tujuan anak pihak balik pihak mual sangkanya hawa memang gerak pula sarak weh kudang teh sepuluh habis tina pula diriung-riungnya wajir tak itu cik mak iwat merek putusan malina sasat buka kekawasaan atau sarere yang oke tempat dan memang kahardi lamun layon di antep wai isi bapak nak tidak datang ngabaruran tenka sarere itu bening pala baik kuring masa tuju weh ken kurusan waragat mah di kuringi ayah karina mahan weh cekak kod nyahai wan kurang pula sara pembedang geri semua burung kaburung kan wayahnya batuan ngatur ilma syawari sina ke asana ngali kukulan syawari nyik paduk yang pasaran cek pala baik ah gak mahan kan orang bejana lah nusia jena nah catara cami tegening di Sarawak kan ni murid permia saya lupa baik mereka luar gelah ada pemajikan kuringi cengkak dia mongkok kodonang setului keluar krek balik dari kalimah nyokot duit yang pare bising kak kurangan seterusnya pelembeng ngami mitian mulan sara majid balik buat jalma-jalma manusianya mengkililan datang mengkiloba lantaran na beja pameja-beja tata lepa kau buat jalma tungtung na salam urci karangis nyahok kami kajabat kus nyaba jauh atu di imah keiting beja di loba jalma malah rabu lemarawa beas jeng dahari senyena hari deman tuan susah nama-nama biaya kerepulan sarang. Ku jalan kitu kan susah keiting kau bahan mengesan. Denalang satu hingga kahiku rebutan tangan. Dan jangan catur layon si memen kesering saya di pulang sarang sak malam istina. Malam kue etak enen dikurem ke di astana. Terus seletik jalma-jalma nujajam ke kuburan. Sok sana jangan seukur layon budak. Yete hiti tanah yen kurang cikarang bener-bener kuat terasa kuburana. Milu bela sungkawa kanu kerungan. Pocapkan sorana lima piting ke seloba jalma nu jadi luru guna kang odo jeng pelepe. Jadi wawaki lemah kami nu te ayat ima. Hari tarik ngajak gentahlilan sak mahapu muna di etalep. Hari ma iot jeng piting hari tatik dari upi pawon bangunan susah pisan. Ma, umahat, perintenya, betasa bingung. Kok naon memandang bingung, teh? Apa segala rupa ke sekajadian? Tu batur ke daratan, kang odo yang pala baik tugas aja praksila. Nah, odo dipakai susah kemana ini? Ulah merungut ulah jali. Ya, sinjang lar. Kalau kuat teh jem pikiran teh. Cik mak iwat nga beberapa hati anak nak sangkan ulah susah jem ping. Baik ku gitu mak etam itu jalma-jalma ke sekarumpu, tatang ke searanya. Kabe ngiru bela sungkawa kakuri, tapi ari kakang. Menitik mual-mual batas nanti jauh datang atau piraku teringat kalau jadi anak. Hii, nah makai mikiran tengok lo. Kan baik si kami mau berina oke. Kan baik. Tak kesah apa nak cari takkan. Mari nanti cari di mana aja nak. Buat saya kira ngacau kalau jauh teringat ke anak yang pemajikan. Terus saya tuh terpuluh di pikiran oke mau berina oke. Anggur mah geram ilungan yuk. Kurang adu agen kalau gus mawat pula dipakai berukut. Yuk, pindah ke tengah imah berina oke. Manjot terus manik nagenang sarta pindah ke tengah ima piting te ngomong deui para mitra terus nuturkeun ka indungna bari ngai si utom ari tariungan beki bepel jual-jual namahan na pada hayang ngiru tahlilan utama namah ngabeberah ka indungna nu ditinggal sesuganan piting te sedih deui ka hibur rebut bari jo
bayan tuan saya sendiri ini orang ngawih tanah itu. Cepat lah baik. Mari ngararat reret kalau ngari misi ayah saya sepuh nu tacan kumpu. Ayah ini dia nang indah ayah wakilanan apa mi baneka di kawitan memang ada jengkel malah baik sepuluh setiap begitu. Cekak kodoh dari anak ke rumah ini nangis ngerasa cukup berikan ngambil mitian tahlil dah jalan-jalan bagus sekarang. Mangat orang habitat nanti saja aja nasi kuring rekaman itu ya kasar pun wani. Disuutkan kariduan mana di sana ya nak kamu ngadua kekan upalan tos mau. Oke disuutkan biduan nasi obat dos diguna nu ditilar si jaklar. Singa ya rina kadang terman syarat kasorehan. Jantan kuaya na iya liuman deh mungkin singa ya manfaatnya nakah ini kamu nu mau. Kan wana kamu pula warga upalan tos dikatun. Siapa itu mangat orang sami-sami macam mana? Itu cepat lebih dijawab ku hadirin sarerea. Satu jujur ikhlas macam mana? Atuh terlalu bat catur tepuk. Rung anu tahlil ngambil mitian. Sora meninggal gerenggeng ngir. Sora jirwan kabur. Mata keung jegeman. Mata kelenyapan tanah hati. Sungkap. Kayaan begirilah begipoin. Jangkrik jeng jangkang menireang di sarana. Pate malanjeng pada baturna langit lenglang tay aling-aling. Bentang baranang matak betang jeng matak kuahan. Nyangat kuahna nu disibut ku angin pun. Dina kaayan gitu. Di jalan belah kulon ay melempang melingangin dengan ikan. Tak kisiran sampeun lantaran tas lumampah nuka cida jauhna. Tapi najan gitu gede katara ayat tanah-tanah putus asa atau beak harapan. Ali sabab ali nempok poloyong nama jigan tinahan. Begililah eta jalma beki deket kasih cilemur cikarang beki gancang lempang nak lantaran di jalan uli sorang beki ratak jeng tambah sangat. Bagaya cikarang ya kami si kami je ngol punung lah. Nah ini bagis datang deh bari mau harapan anyar ya bagiakan ya kami ya nubaris ngabangun lalakon anyar. Milampah cerita bagja. Bagiakan ya kang iding. Cepang kami beri jongjon lempang koreng datang dek salah kibi ini. Nukes lila lunta neangan pakas sabar. Angin letik ngahilimir nebakan adang daunan katara pating aroyan anla ulang tangan. Sijak upai ngebagiakan uang kami. Daun cawu ayah di sisi jalan upai ngahiyap-hiyap sijak disabar. Hayang gira deket jengmang kami. Rek ngaharewas ngebejaan nepi ke carita anyar yen dilepur regis ngayang kajani. Ayah pula warga ayah silakan.
bulan sorat tahlil. Jep tahlil jempe tayo na bae sarili ang arasari ba? Ting? Ting? Kaya naon yun de? Mangkaminanya padahal ayah kena diwar. Mereka asupnya bisa lawang kapanat jelman dari menipa jenuh. Hurin tayo nukir ngaliwat. Ubu sarili ang kaget sama ayah nanya bani bedas disirik na nagoro. Saha? Yang mana orang bergerak kakuri? Cepi ting di jero imah kawas turuwa. Tapi jadwal ini nyamper ke. Karena lawang dengan dari dengan mut. Dan dari di dekat patok bareng arewet keluar. Ah, kamin. Jawab mak kamin. Lu nyurukin patok yang urukan jero dan panasaran. Kapaksa nu dari dirinya pindah yuk nak berai patok dibuka. Meninggal ke belakang. Cuk mak kamin kajero terus ngajak tang meninggal urang. Kaget nak pojal manu ngariu ni gimana menipas sedap-sedap lobanak. Sasat salempura ampir kami. Kakamin? Biti ngagerok panon melongkar salakina. Tapi bujur nasi yang dipaku karena palu. Dia bisa nantung titik. Hai belinjang kami datang ya bukan jeroja. Syukur datang malah. Cekan kodoh bilu nyarita nusajen colokok. Kami hengel panitip kumpul kamang kami. Lu masih kena merobok kawas tugas iman. Dengar ikayan iman, tapi dilari-lari ibu dan dekritan kakak waduh. Gege-ge, saya itu nu maut ini nanau, nantari lima kuring. Nah, kuring dia ngaku is maut, beda daya bayi balik. Mulak itu, sabab kuring mah ini diiman, dari usaha, lantar maut. Ingin tak jawaban pasti, nak maut dan usah nyenat. Cik mangka minderarat-reret kasakur nungan ini. Terus tetep kapal baik nuli anggap buka gagasan di natahlil nah. Tapi can ayah nunggak jawab besar lagi melawang kama iwan di piting nuhari dan caroloh pengu. Lantaran anu, sebarang mitra sadaya ayah lantaran, anu kakara datang kawas amak-amakan depan yuk imah na ayah tahlil. Kakamin si Nyeri anu ite, roba jalan matai sesepuh anu dipikolot di lembur iya. Akan sing tengang ulah popolotot itu. So kena cari sing tenang lah kege. Kalau mau burung dibejakin ke akang, kalau mau burung dibejakin ke akang teh, dikapak sengilingan ke salakina. Era balarea tapi sakuran maya dirinya nama lu mendak kahar satu tantu mang kami terlewat. Kau gaduh dah nyak itu hapura weh tukar sararea tapi buru-buru anu bejaan kuringnya. Maya naon ya sih. Naon sabab natal hilang kia sahan maut na. Cik mang kami terus asuk bang sabab. Hitung-hitung mepes amaran. Nyajang kami sing tenang, oi lah. Ular rusuk itu sebab ia teli dari rumah. Tangguh kejadian ini dia bakal dibejakan ke anjun. Asal sing tenang, oi lah. Dan boleh capai tasnya baca rumah. Kang Odo milu nyarita narah mang kami. Nyaka arti, begitu dia mampir aduh, gara terangkan. Nama kita lihat segala. Saan maut nak? Barang siang kuring bisa ke maut, ya. Kedah etat gaya balik-balik. Mereka ulang itu dah kuring menghirup kene. Jangan-jangan balik, kan, Pak? Mang kami menitik sabar. Yang geranya hong kena kejadian dirinya. Ih, lain gitu jam kamin. Ia mah tahlil sote kerulian. Lain tahlil kerul jang kamin. Mau teh jang memin. Anak jang kamin anu panengah. Gitu nusanya namun luar karibut. Kali mamang atasnya ayu jang kamin tas dimana tuh. Cekang odo dari yang pisan panon melong kamang kamin. Sama ini dijawab kumang kamin. Kirewek mahiot cacarita kawas nunyengke. Kamin siap. Tas dimana ayu nyaneh dulu. Tidak bertanggung jawabnya, tidak berpikiran. Teringat ke anak yang pamajikan, laki naun gitu patut. Anak pamajikan kata langsara, teh mana emang kalah luas lewos. Yang mahaja yang ngantep ke anak. Sina parai, menurutnya. Atau, nampak anak payah, teh. Terus dimana tuh mana tekanin? Bersara tidak berpolo, tidak berpikiran, tidak berkaya. Tak yuk, kejadian anak-anak bawa tidak tukulan. Itu cek mahiot. Nyari tanahnya, nyanya capruk kemana baik. Nanah-nanah jik nyarekan kamangkam. Lantaran geus amok di kamari kene. Geus ngemu amarah nulain lumayan. Atu ari tepung teh meni asa aya kasempetan. Dipikirkeun kana kaayaan sakitu ramena di saktian puluhan jalma jeung sesepuh lembur Cikarang. Sarerea bati olohok bengong dengar di omongan Maion. Barang adengi omongan kitu ti Maion kang odoh meni nyiap beungeutna beureum. Amok harita teh para mitra kama iwat nu teu kira-kira tugas nawiwirang kamang kami nu kapiad. Ge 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 sik sabar mah ulah kamalina teuing nyaritana. Na
katanya, oh jadi dia tanya lagi man, jeng disin kalau tu, nak tu man, dah mati lagi tak lut. Jeng disin tiga tiba hari korek, jang kami tanya nak tu man. Sekarang kau tu, mari nak rasa tergenang hati, sabar bulu nak di bibiran, mayot, bok, dari tempat. Ya benar, kami minat tu kami. Tapi minat tu cara ke, minat tu kasabalat. Tidak boleh cedok, ngurus tunjuk. Mana laki benar ke, malu asrep itu, tinggalkan kewajiban rumah tangga, beri naure. Kodok kekerot nahan amarah pengetna kataragun mang nyerikun kamang kami nu diwirirang mitohan tapi tenyarita deui lantaran era ubalarea simagarkun sarwa genon malah mang kami nge tenyarita ngajan hatena nyeri asa disisit hakudin cicing baribu sapan dada meper amarah nungagolak hampir dekatahan sedekun bihiting meninggalnya panina ruas ngadengi omongan idungan. Isi matak nama hadribuh kasararea. Kewat manena ngomong ka indungna. Ma, mugi si emut ma, ulah kadalon-alon cuma yosna. Dimana ya tatuk ma apan isakianku sesepuh ditongton ku balarea. Ulah kitunya yosna ma, isin ku sadayana. Kitu cek biiti, malah ma ngomong na marinya kelan kena kibilang lengit ma iyo. Dan yuk na padek, ma iyo tu ngomong deh, panon adu bere mureleng kamang kami jengkang odong jajan naratuk hatena. Leres majon, ulah kamalinan. Jadi apa nuju sakit ribu na, nuju aja di nak ayat tunggara asa kirang saya pemikir buat eh. Kalau bayar biru matelingan atau majon buki lempes amarah lempes amarah na, nak ukur rumeng hab dari mencerong kamangkam. Baik gue turu ikut iding, kuma tu jadi gila jawab pertanyaan tiakang, saha nu maut. Jadi naon sababna inung deh amukamukan wek agang cek mang kabin kabin itu dua hari tangguh marah cipanon sabab birang eraku. Makilannya ku kang odo petrangin kalinya kang odo. Gaduh. Iya ku kuring lagi banyak kerja kami. Pangan ini ayat tahlilan teh tadi gigit disebutkan. Iya lu mau teh anak yang kami lupa nengah nyata najang meme. Maut alatan ragrag dina korsi. Tah kitu sanya nama kumaha ka arti cek kang odo bari melong ka mangkap. Hari nu ngariung meni sim. Ah. Ka hati na mah bisa kitu piraku maot teu kubuana mah. Ah. Teu ka hati kunya ragrag dina korsi bisa maot mah. Mah kami teu percayaeun para warga hatena ngageter. Jajantungna harita teh ratu. Atu puguh we teu puguh rasa. Nyata tuwe tamtu mata kita arti tidak akan betali nama dia percaya karena beja itu teh sama bahasa tak menghalang tapi dah itu bukti nah itu jam kami nah kudu kubang hadai nyawa ya nyawa kudu percaya pasti kurang yakin mah karena jawaban dia akan baik tanya kalian di kabi itin sekarang odo bari nunyuk kabi itin nuhari tamu marci panon asaka suatu nah nyatin. Bila aku ragal tina korsi nepi kamaut. Aku naon atu sama rena geringgol atau hente. Keharti tinggal. Ayah-ayah weh, kudu pukul segala-gala dia tuh. Kami nantuk nananya dari kapa majikan anak. Lantaran hayang yakin bisa. Tahlilan katak sangaran lagi para mitra lantaran kagok kuno cacarita. Nyata kami itu bisa nalakona si memen maut lah dan tiragrag tina korsi. Keur arulin jeung dulur na di dieu ditara imah samemehna teh teu kungsi gering heula atawa teu boga kanyeri malah ulin oge motah pisan bangor ka bina-bina tapi ayeuna ieu jadi neraka ragrag dina korsi ah moalnya nepi ka maot nya ada deui ting akang mah teu percaya teu pati percaya saboga sapa moal ieu teh rek percaya rek teu kumaha akang da buktina geus kieu nu penting mah kuring mah kalengitan ku anak. Mani asa diheula anak kuring teh loba. Tapi ari maot mah tetep ngeureun gitu. Malah mah asa leuwih nyeri. Sabab maot ngadada teu kuguh sababna. Ari Kang Kamin teu percaya mah kumaha karep kuring mah moal maksa. Cek biitin si Benu jengkel. Lantaran para mitra sadaya. Salakina rewel. Sakitu keur ribuh teh kalah ngagokan nanahan katusah ka sarerea. Thank you.
Mang kami ngahulang malah sararege ngahulang gayan nyarita. Binting umarat di panon, saktian kumah iwat muka terot nahan amara. Lantaran begitu panuju kana pamadegan mang kami nuburat batu. Kepercayaan kata majikan lah, tapi temilu ngomong ngan ukur keker. Nyari gitu cara nama kebaya tuting wayana weh, ting sabar tabakal. Lantaran bes gitu jadi, nak akan percaya kan omongan mani, nu memang daya alasan ke terpercaya. Seumur manusia mah, naon teh, hati nama lah. Deka ugar kukolat atau budak kan hampura kang desa begitu bisa ngarepan, dan kita coba secara langsung deh. Wakang teh geura aya di panyabaan, akang teh lain teu inget ka anak jeung pamajikan, hayang hasil heula dina usaha keur nyenakeun anak jeung pamajikan, da kitu sanyana mati. Cik Mang Kamin akhirna hatena leuleuh. Teh jiga tadi malah mah karasa hatena sedih. Sedih ditinggalkeun ku anak nu teu kungsi papangkeun. Sakadeun ari kitu mah keun bae teu kudu dipapanyangkeun. Salam gesia jadina, itu bisa dihalangan dari kuring mental dihampura ke kang kami. Lantaran tengah daguan hela, sabab teka pikir pribadi ke. Di situ puguh waktuna, memacak buru-buru, kurang kehendak itu, cek secara reoge. Bebaya tu lah gesia kasih di kesalahan akang sorangan. Karena ia nama wayah nawe, secara aku disadar, kalau di acara kaganggu kuku datang nak kuring. Banyak nanti lain ayah kejadian dia, atu. Cek mang kamin kasar rea, tapi nungariung teh nungajawab. Dengan ukur umut-umutan. Kopi itu nyarita panon teoleh ngetip kasalakina. Syukur atuh Kang Kamin, orang teh kudu sabar nenek yang harapan coba-coba nusakil, nusarupakil. Nanti mimiti ayin sama akang teh kudu mikir, kudunya ah ke anak, anu hirupkan. Budak nubis ningalkin teh kudu jadi pamikiran, sata kudu jadi panggelin, sangkan akang lebih elin karena kewajiban. Kumawat namu daktesin jadi pecut anu hade, sangkan bisa ngamajukin kehidupan orang, tak itu Kang Kami. Kak arti ku akang, gen. Kak arti tingken ku akang diperhatikan. Gesa tu ayin nama sekuruh dipapanyangkan, sabur segar upang ibis kak arti. Daina gara terus kena talilan, kuring rek mantuannya. Cikman kami ngereret patang kodok menjadi lulugu dina bangsa hari. Ya ayo atuh ari geus gati mah da mamang kitu kuduna tubur ari geus beres mah muga-muga ulah aya gantar ka kaicang deui. Ulah aya tubul sirungan, ulah aya catang supaya ceuk paribasana. Keun ieu tahlilan urang sangakeun ka palebe supaya diteruskeun. Cita odo bari terus ngareret ka palebe nu dideret curug. Mangga nabi hayu urang teruskeun. Goreng kasebutna lamun aja di duna-duna. Mangga kasadayana urang lajengkeun. Sardea nyebut mangga saur manu atuh prung tahlilan cimimikian deui kayaan karasia leuwih keung jeung geuman budak tang namang kamin kawas di iduan bangsa siluman anu ngahaja ngarobah kaayaan cina geuman kocapkeun isukna harita panon poe geus meletek di beulah wetan kaayaan lembur Cikarang es tuping ngeras matak betang ayem tengterem siga aya kajadian naon-naon jalma-jalma tukang usaha geus arit tukang digarawe menisar geus ari di tujuan masing-masing. Manuk recet di sarada ngabagiakeun ka sang suja nu beuki lila beuki kaluhur. Cahaya sumirat nyangat buana panca tengah. Dina kaayaan kitu bigiting jeung Mang Kamin dariuk di hareupeun awu. Awakna anggan kari opat sabet. Anak kapten awak. Anak yang kari opat araya dinya kabeh milu si durung jeung bapana. Ting akang deh sapucing jeput teu bisa sare. Sabab ingat saya kasih memen gus maut, akang teh hayang nyaho kuburanana. Tapi sameme ka astana hayang nyaho lah kana kajadian tiangga sameme. Aya naon, salir tinggalkeun ku akang, jadi mata kaget, luas akang teh. Cik Mang Kamin dari yang bisa. Manehna panasaran kene hayang nyaho kana kaayaan di imah. Salila manehna idin petik tadi telain dengar. Ngana bisi ayah kajadian ucan dibejak. Kupa majikan anak pedah loba batur. Sedengkeun ayeuna masalah se ngan ukur kadenge ku anakna opatna. Saya kajadian naon-naon deui Kang Kamin ngan sakitu we sakumaha nu geus disebutkeun tadi basakeur tahli. Pokona mah ti memen teh maotna ngadadak pisan kawas nu haja ngabongohan. Ngan katiga matak sedihna kana hate lantaran samemeh eta budak bangor pisan. Ku kuring dicarekan bari teungeul mun nyorek maotna moal dicarekan kuring teh. Cek mijiting bari nyisutan si Manon. Putih karasa bari jil deui Mang Kamin mengut-ungutan manik nangarti kena caritaan mijiting. Terus
tuwe meren tatanya dasar kulu nyeri kena hati. Kulu ayah nyelap kena pikiran akang teke ewe. Atuh maneh tas nyeri kanan. Sedih we seruan hari. Tapi dah ayah nama ben sekali wat ben baik. Dia jadi pikiran ulah jadi pikiran. Sing bener-bener we ngurus anak menghidup kene. Mak kami tidak beberapa hati kejiting bari tidak beberapa hati sorang. Ya bener gitu kang kami. Ben baik dah ayah nama ben sepuguk itu. Ngan kuring penasaran hayang nyaho kena lampahan kang kami, tas di mana tu? Nusaknya nak naon hasil nak salila luntak teh? Iting nanyakin kayaan salak. Butas ini tinggal ke iman. Hari mang kami terburu-buru ngajawab sabab tim salak kecap. Dapu bubuk garusia, nuka tidak penting nak. Ker nutupan katurigaan, manikan minum helak, bes gitu kakara ngomong. Mangkamin hari tanya rita, ing, akang teh nyeri hati ku ceritaan mata ti. Wakang karasana asanerei cucuk rungkang bakat ku nyeri-nyeri na. Malah mabuting tadi gapan gitu ngomong na matak nyentung kena jajan tu. Matak nganyeret ngebeset hati tapi tena nao dak wakang ikis kaharti. Namun daya omongan anu matak beris itu hamat jana. Akang teh mau mikir tetep we meureun carekeun jeung poyokeun batur. Lain akang teh mikir rontan era kumitoha, era kubalarea. Jeung era babaku nama kuriri sorangan. Ya kang teh nekat rek lunta jauh neangan pacabakan sakira matakna datangkeun hasil. Tapi maksud akang teh can cina kana jeung mangkam dari yang pisan dina nyaritana matak narik kana hate bigitu. Sabab kakara ayeuna salak dina nyarita kitu da biasa na matak. Jadi kitunya terus kumaha tuh kak, nah kamana nukung siri datangan ku akang teh. Nah, on rencana akang sanggup saya kejadian kia. Cepiting nanya deh panon melongkas salak dina. Malah anak na oge merokok kamangkang sigan wayang nyaho kena lelakon bapana. Nah ina kia ting akang teh usaha sejen temenang. Maka saban can hasil, nah akang teh tetep hayang diajar usaha hayang niangan pagawean matang bawa hasil. Sok sana jalan tujuan anu bikinan terhasil, tapi ayah jalan saja nu bisa dijalan ke nyeta akang terik diajar kena dagang, sesuganan tina kanan ayah milik sererehan. Takang, nah gimana modal apaan? Kan kudu make modal di dagang teh, muncul ayah modal mah mau bisa, sedekat orang itu buka duit apaan? Bistik begat kalimah dengar di tanah maksud salaki, benar. Orang terbuat duit kerpi modalen, tapi salilah ayah dipanyabahan akan teh ayam ini. Diparengkan, kawasa bisa tepung di ijal manubagu rejeng berehan. Karena jang salia, orang lembur dengan lukit, nu pernah nama terjauh di daerah orang teh. Kan bisa kacamatan wungkur, tapi mana yang menang modal, diberi ijim saliki, lumayan ker modal. Sama urut pisan, lamu giting ayam nyaho kajil mana, ke dinah jimang sama nerek uling ke urang. Tawa urang ngulin kama imahna tak hiduti, cek mang kami bisa-bisa nyaritan. Terelek ubi itin jeng tekurang peok ke kuih tekole. Dewani hari nga bejakin, nesa bener nama hari biliti ngungut-ngungutan pok nyaritan. Ya syukur ya tu hari kitu maka. Kuringnya ngerasa bunga tapi narek cukup-cukup gitu modal dagang kudu cari ini. Kana naon cukup na duit cak itu, isulah wakabaya karepan, sebab nu penting mah apa niat. Niat nu penting mah. Jadi urang teh, ingin geus mineng ngabejaan ka akang, ngan akang kudu aya kaaya. Kudu mikir jeung kudu boga rencana pikeun ngamajukeun kula warga. Sua moda anu mangrupa duit, eta mah berdua, dan nomor hiji mah kahayang jeung cita-cita. Jadi najan modal leutik teh, saeutik ari kahayang na kuat mah geus buleut. Gandai hasil kalayan gemakun. Apa cik mana kekene ke lamun kejeng dan tu parang lagi gitu ting. Cik mak kabin malik nanya kapa majikan anak. Nungut-ungutan